aquí no balik juri. Rahmat Emsa sekarang. Wanci layung hurung koneng. Manehna datang lenguna sapotong. Bedil nyolengkrang na tonggong. Pelor ngeberes handa pencangkeng. Hiji lalaki bajuna hejo kapulas tanah. Di pangperangan teh waktu pikirnya se sakicap waktu ningin di pelanahna musuh. Mun manehna masih kene embung pae. Lebah pagar imahna manehna ngarandeg heula. Utekna nyarita mepes ka nyeri nu baris tumiba. Emak kuring untung bisa mulang sedeng mitra rea nu palasta. Di hiji tanah nu direbut ditebus getih. Panto harap ngareket aya nu muka. Hiji wanoja anu geus aya umurna. Ngagoak lumpat ngarangkul anu ngajanteng. Cimata indung masehan buuk anakna. Hiji lalaki bajuna hejo kapulas tanah. Wanci layung hurung koneng. Manehna datang di papa cimata ini. Sedeng na banget na taya gambar rasa tugena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.